Halo sadayana, ieu video anyar urang, tantangan piring gede, sedeng atanapi leutik. Hayu urang nonton video anu paling pikasuriun babarengan di mana barudak bakal ngadahar permen anu panglutikna sareng panggedena di dunya. Serius? Botol leutik? Kuring menang anu sedeng. Wah, tinggali botol jelly madu anu gede pisan ieu. Hebat. Haha, Jane menang anu panglutikna. Mike, ulah wani-wani nyabak permen kuring. Ieu milik kuring, jeung kuring bakal ngadaharna. Wah, ngunah pisan. Ieu oge bisa jadi permen karet. Mike, giliran anjeun. Kuring bungah bisa ngamimitian. Hayu urang buka, pencet keluar, mata kabita jeung ngeunah pisan. Kuring hayang deui. Kuring hayang nginum sausi botolna. Anjeun terang, kuring acan pernah ngasaan kadaharan anu ngeunah kieu. Muhun, kuring geus pencet nepi ka tetes terakhir. Ucapkeun salam perpisahan ka botolna. Oh, ieu macet. Aduh, Mike, naon anu geus dipigei ku anjeun? Ieu napel kana buuk kuring. Oh, ieu tuh bisa lepas. Oh, buuk kuring. Ups, kuring bakal neangan carana. Bisa. Oh, geus balik deui. Mike, ulah ngalakukeun ieu deui. Marane lucu pisan. Kuring bakal niup gelembung. Gede pisan. Muhun Brady, giliran anjeun. Alus, hayu urang buka botolna. Oh, ieu teu pati bisa. Kuring tuh bisa mencetna keluar. Aduh. Ups. Hampura barudak. Oh, anjeun mah bau. Ieu rada kagok, tapi kuring boga ide. Kuring bakal nelepon helikopter keur kuring sorangan. Halo! Kuring butuh helikopter. Tah eta, turunkeun talina. Muhun, kuring bakal nalian kana botolna. Jeung ngangkatna. Wah, maranehna bener-bener ngangkat botol gede kuring ka langit. Jeung langsung kana sungut kuring. Yuhu! Jeli kuring anu ngunah. Amis jeung luar biasa pisan. Kuring nyah ka maraneh. Manehna geus gelo. Naon? Bungkus Pringles anu letik kieu? Serius? What? Kumaha ari anjeun? Jeung kuring untung pisan. Ke, Brady geus ngaluhuran sarerea. Kuring bungah pisan. Kuring boga bungkus Pringles anu gede pisan. Muhun ulah sirik. Jane anjeun anu ngamimitian. Muhun enya, kuring menang bungkus anu pangletikna deui, tapi masih aya keneh eusina. Naon ngan hiji, eta mah teu cukup. Oh, geus eueuh deui. Muhun, hayu urang cobaan naon anu aya. Ieu letik pisan, tapi ngunah pisan. Mike, giliran anjeun. Bener, hayu urang cobaan. Wow, coklat chip ieu luar biasa. Ieu kahiji kalina kuring nyobaan ieu. Ieu hebat pisan. Oh, katinggalina ngunah pisan. Kuring bener-bener hayang hiji. Barudak, kuring pikir kuring boga masalah. Leungeun kuring nyelap dina bungkus Pringles. Oh, kuring teu bisa ngaluarkeunana barudak. Wow, naon eta? Muhun, hayu kuring bantu anjeun. Kuring oge bakal mantuan. Oh! Oke. Kuring bisa ngadahar sautik. Aduh, sirah kuring. Oh, geus eueuh nanaon? Oh. Hei, geus eueuh sesana. Tega pisan maraneh ngalakukeun ieu. Brady, hayu. Yuhu, hayu urang tinggali. Oh, kuring teu bisa ngahontalna. Kuring nyaho, kuring bakal tibalikeun kalengna. Wow, tinggali kabeh chip kuring. Kuring boga sagunung chip. Jeung maranehna gede pisan, kuring ruas. Ieu bener-bener saukuran sirah kuring. Jeung ngeunah pisan. Hebat. Lanjut. Oke. Boga ide. Kuring butuh gelas anu gede pisan. Kuring bakal nembokeun naon anu bakal dipigawe ku kuring. Sampurna, urang remukeun chip gede, ieu jadi potongan lutik jeung asupkeun kabeh kana gelas gede. Urang kudu ngusianana nepi ka pinuh ku potongan chip. Wow! What was that? Jeung ayuna hal anu paling pikaresepeun nyeta ngalemberehkeun sagalana. Ieu bakal seru. Singkah heula. Tinggali alat panyembur seunu eta. Keren pisan. Ayuna kuring boga saglas gede coklat anu geus dilemberehkeun. Wow! Gelas-gelas ieu keren pisan. Waktuna keur nginum. Tinggali sedotan keren kuring. Kuring resep ieu. Katinggali ngeunah, Britney bisa bagi sautik? Henteu, kuring embung babagi. Gelas coklat gede ieu ngan keur kuring sorangan. Kuring teu nyaho Britney medet pisan. Tapi urang boga sedotan khusus, jeung urang bisa nginum kabeh coklatna liwat sedotan ieu. Awesome. Mike, ieu ngeunah pisan. Kuring resep coklat. Naon? Wow, di mana coklatna? Teu mungkin kuring geus nginum kabeh. Oh, henteu. Marane geus maling coklat kuring. Ups, ha, urang geus kanyahoan. Lucu pisan. Kubus leutik Maltesers. Ieu pasti ngeunah pisan. Naon? Hore! Kuring boga kubus gede permen Malteser. Wow. Oh my God. Mike, tinggali eta. Akhirna, kabener aya di pihak kuring, tapi urang bakal ngamimitian ti Britney. Muhun, kuring munang anu pangleutikna. Heh, kuring nyaho naon anu kudu dipigawe. Wow, aya hiji hal di jerona. Ieu gummy bear. Ieu keren pisan. Jeung ngeunahana luar biasa. Ayuna pasang deui tutupna jeung nyobaan kubus coklatna sorangan. Oh, wow. Ieu ngeunah pisan. Mike, giliran anjeun. Hayu. Owen nya, hayu urang cobaan. Wow, aya Skittles di jerona. Permen anu paling dipikaresep ku kuring di dunya. Muhun, kuring bakal ngadahar Skittles ayuna jeung sedotan khusus ieu bakal mantuan kuring. Ieu bakal gancang pisan. Yum. Ayuna hayu urang balik deui ka kubusna sorangan. Tingali, kuring geus meupeskeunana jeung ayuna kuring boga loba permen. Tapi ulah dicabak. Kuring bakal ngadahar kabeh nepi ka siki terakhir. Muhun, geus rengse. Kuring resep Maltesers, giliran Jen ayuna. Hore, pikeun mimitina, kuring bakal meupeskeun kubus ieu. Wow! Keheula barudak. Ieu burat pisan. Oh, awaskeun ieu, tapi ulah didahar. Nah, anjeun mikirkeun naon anu kuring pikirkeun? Marshmallow, sagunung marshmallow. Ieu ngeunahna luar biasa. Kuring resep pisan. Ieu hipu pisan jeung naon anu keur dipigawe ku anjeun? Ngeunah. Wow, jeung ieu gede pisan. Kuring oge resep. Alus. Naha anjeun ngadahar permen kuring? Oh, manehna kanyahoan. Maraneh teh babaturan kuring. Kuring mentah sangkan ulah didahar. Tapi mangga wae, kuring boga sakubus pinuh ku kadaharan ngeunah. Oh, ngeunah. Nuhun. Wow, cake pop leutik. Lucu pisan. Jeung kumaha ari anjeun? Wow. Muhun, kuring boga cake pop anu sedeng. Ieu oge gelis. Naon? Jane? Enya, kuring boga anu gede pisan. Henteu, Britney anu kahiji. Bener? Hore! Katinggalina mata kabita pisan. Jeung ieu ngeunah. Tapi ngan sakitu, saha salajengna? Oh, ula ula ula. Ieu giliran kuring, Jane. Ngegel sautik. Heh, ieu gelis pisan di jerona. Kuring oge hayang nyobaan. Oh, Ieu giliran kuring. Enya. Hayu kuring nyobaan cake pop gede kuring. Oh, ieu burat pisan. Kuring teu bisa ngangkatna. Oh, Man. Ieu teu bisa. Bener, kuring bisa ngeutna. Mohon, ngaragaji ieu teu gampang, tapi kuring bisa ngalakukeunana. Oh, kuring bener-bener bisa ngalakukeunana. Katinggalina gelis jeung ngeunah pisan. Oh, ngeunah. Yummy. Naha urang bisa nyobaan? Cake pop kuring? Muhun, mangga wae. Nuhun pisan, Jane. Anjeun anu panghadena. Ngeunahna luar biasa. Wilujeng tuang babaturan. Nuhun geus nonton. Like jeung subscribe kana channel ieu sangkan jadi anu kahiji nonton video lucu urang. Tulis dina kolom komentar kadaharan ngeunah mana anu paling dipikaresep ku anjeun.